Assalamualaikum. Eh, Aa, waalaikumsalam. Si Neng cager, Neng. Cager. Eh, nu ager. Naon lu lamun kieu? Aya meureun. Iya mau datang-datang aya meureun. Teh heula loba caritana hese kudu nyaritakeunna loba ieu mah. Duh. Ah, cager teh. Cager. Bawa naon aya ning meni berat kieu. Ah, nyata Neng. Ning ieu mah teh usaha. Oleh-oleh teh kieu. Paseusehanan eh ning aya limus oge. Nyata kieu Neng caritana mah heueuh manor teh kabur di Jakarta teh. Ah teh gawe 2 bulan ieu teh dibayar we gaji ah teh. Terus kumaha? Ah ge ka dieu teh Neng ieu teh di ongkosan ku babaturan ngajual hayam manehna oge. Eh, ning bararau aa, ning cuman ukur limus hungkul nu seungit teh. Heuh Neng ah tadi nama hayang meser martabak-martabak wae mah teh nya. Udah kumaha ninganan ah pagawean kitu manorna ieu teh eceuk teh. Teu jadi meureun aa meser nu hanyir-hanyir teh. Heuh, geulis teu upaya selama 2 bulan ieu teh. Ieu ge dieu teh kieu Neng, pas liwat jalan kebon karet naon cek teh seungit limus di dieu baruahan teh Neng. Henteu puguh aa teu acan. Teh alhamdulillah heuh rezeki ieu daripada eueuh buru-burueun si Neng teh. Alhamdulillah Allah mere limus ning murag hiji eta teh. Seungit aa. Urang Puguh muka we ayeuna. Heuh wayahna we nya heuh da kumaha ninganan ai kaayaan gawe kieu mah da meureun balik ge geus syukur ieu salamet awak oge. Heuh, alhamdulillah we atuh. Asa begang teh oge. Oh, Heuh da dahar oge pan kadang-kadang Neng 2 poe sakali teh kadang-kadang sakali we dahar teh. Gusti atos lah aa mending di dieu mah urang umam jeung asin-asin oge atuh lah. Dibuatin geus beres we nya di dieu pakuliah. Atos teu ieu deui. Heuh Neng cing sabar we da ageulin teh usaha meureun salama ieu teh. Geus we mah kulimus heula eta lah. Nya. Atuh bae ning. Eta sesehaneun kesesehan nya wayahna we heuh. Arek eueut moal. Ah kan bae lah ai kira-kira teu mawa duitna tong dibere eueut meureun. Cenai atuh ang sebenarnya ning itakeun heula. Heeh. Hampura we Neng. Nya. Heeh. Ya ah, sok cai-cai mah Neng, atuh. heuh, syukur alhamdulillah Neng nyaah keneh ka nya. Nya atuh Meskipun aa. Merantau teu mawa duit oge nya. Sawios lah pan aya limus. Heeh lah kurak we nama limusnya. Meunang ngeunah deh aa ieu meni seungit Heuh Neng nya pisan heuh. kieu. Gawe mah ka Jakarta keukeuh we oleh-oleh nama di lemur-lemur keneh geuninganan murag eta di jalan. Heuh tos we cek Neng oge di dieu basa-basa urang mama jeung uya oge atuh aa deket jeung keluarga. Heuh nya bener. Teu bisa mawa nanaon ti Jakarta mah heuh murag di dinya mun lamun eueuh limus murag mah moal bisa we mah oleh-oleh teh balik teh Neng.